Saatnya canggih kan? Ah, mugia masihan abdi nasehat pikeun abdi milari jodoh ah. Yeuh, Jang Somad, hidup kedah ngalaksanakeun 3 eng. Naon wae eta teh? 3 eng teh ah? Eng nu kahiji, anjeun kedah ngusahakeun diri milari pipa majikaneun. Terus eng nu kadua nyaeta ngadoa. Tah, kapaksa yeuh. Hidup kedah ngalaksanakeun eng nu katilu. Naon a nu katilu teh a? Eng anu katilu teh hidup kedah ngaca. Eta meureun nu ngalantarkeun anjeun ditolak wae ku awewe teh. Obrolan 3 salaki bodoh. Kuring mah lieur euy ka pamajikan. Manya manehna meuli DVD player nu mahal padahal di mana teh teu boga TV-TV acan euy. Komo pamajikan urang mah mangkukna nya manehna meuli tabung gas padahal di imah mah make kompor minyak teu make kompor gas. Ah, bodoh keneh pamajikan kuring atuh. Masa kamari rek tugas keluar kota manehna ngasupkeun kondom kana kantongna aya kana 10 nama rek teu lieur kumaha atuh panamaena teh awewe nya coba rek dipasang di mana kitu. Neng Dea. Ya, Pak. Wilujeng ulang tahunnya, Neng. Nuhun, Bapak. Dea teh anu teh sabaraha taun, Neng? 12 tahun, Pak. Nah, geuning tos 13 tahun deui. Apanan tahun kamari abdi genep tahun. Ayeuna 7 tahun. Jantan 13 tahun, Pak. Kumaha reaksi Bapak Bumi Putra Bapak nuju Bangor? Ya, ku abi mah sok langsung we dikepret. Amuing-amuing atuh lepat Bapak. Sayana mah Bapak teh mamagahan anjeunna sanes dikepret. Justru itu masalahna. Setiap abdi mamagahan anjeunna, justru abdi nu sok dikepret kumanehna. Hah, Mama? Ieu kereta si Ade nangis wae, Mama. Kumaha eta meni rewel pisan budak teh. Tong diheureuyan wae atuh. Yeuh duit 1000 yeuh jang jajan. Yeuh. Eh, mama atuh da nangis wae si Adena. Tuh dijewer gera. Di mana si Adena? Kadekeun. Tuh mama di jero sumur. Mana euy? Wayah kieu geus barang jeung monyet. Saha nu barang jeung monyet, kuring mah barang jeung anak embe, tingali atuh. Saha deui nu nanya ka maneh, da kuring mah nanya soteh ka anak embe. dasar anak-anak zaman sekarang mah manja. Manja gimana ke? Masa sekolah cuma 1 kilometer minta dibeliin motor. Emang kenapa tuh kek? Kakek dulu sekolah tuh jaraknya 10 kilometer dari rumah. Dan itu teh berjalan kaki untuk mencapainya. Nah lihat sekarang hasilnya, lihat. Hasilnya apa kek? Lumpuh. Kenaon ibu teh meni ceurik kitu? Kacopetan? Henteu, ibu mah nga nyeri hate we taku penumpang nu dihareup. Cenah budak ibu teh meni urengih kitu, panon bolotop, pipi tembem, jeung kulitna meni hideung kitu. Benar-benar pisan ngahina eta mah. Lurus tunjuk ada gitu mah, lawan we bu, tuman. Juk ibu kapayun we. Tarekan tak jelema teh. Kan we anak monyet mah bu, ku abdi urang jagi di dia. Daniel. Naon atuh Jack? Ah, tata rucingan saeutik. Sok. Naon bedana apel jeung upil?
Ari apel mah amisnya, ari upil mah asin. Salah. Ari apel mah berem, ari upil mah geuleuh. Lain. Ari upil mah ta dinu irung didinya. Aya apel mah tuh di ditu dinu kulkas. Lain. Naon atuh taluk ah? Tadi udah remeskeun saya teh. Naon? Ari apel mah dina luhur meja, ari upil mah di handapeun meja. Kunaon maneh teh kamari teh asup sakola, Jang? Besuk pun adi ke rumah sakit, Pak. Nah, kunaon kitu? Sora mah kabarean ku artos kencring, Pak. Ari maneh, Din? Kunaon kamari teh sakola deh? Sami, Pak. Abi oge besuk kamari. Besuk saha deh? Besuk itu pun Bapak. Kan ka LP nyepanya margi kabarean artos kantor, Sorna. Udin, bahasa Inggris make keset naon, Din? Welcome, Bu. Welcome. Apal ti saha eta welcome hartina kekeset, Udin? Apaan dina kekesetna gesok ditulis ari Ibu welcome gitu. Meni jelas badag Ibu. Jadi mun kitu cek si laing mah pom bensin oge bahasa Inggrisna teh no smoking nya. Leres, Bu. Kaharep maneh, Udin. Bahasa Sundana polisi tidur naon? Ya polisi nu sarewe atuh. Lain. Nya kuburan orai atuh. Ari bahasa Indonesia na pamajikan kuring rek ngajuru di bidan naon? Istri saya mau menyudut di bidan. Ari bahasa na ari bahasa Indonesia na gorengan? Jelekan. Nah, ari bahasa Sundana wortel mengandung vitamin A. Wortel reuneuh ku vitamin A. Papa kadieu, Pak. Naon, Jang? Ye, Udin maca. Aya BBM teh sato naon, Pak? Nah, ceuk saha BBM sato? Iya buktina bisa naik cenah, Pak. Selamat siang Bapak-bapak. Ya. Perkenalkan saya reporter dari Rama FM. Ya, ya. Ingin menanyakan sesuatu kepada kedua Bapak-bapak ini. Yang pertama, ka Bapak anu ieu, kunaon anjeun beputus hubungan jeung ka Bapak anjeun? Sabab kuring jeung manehna mah beda suku. Ena kana Bapak ieu. Ari anjeun kunaon beputus? Kuring mah putus sote beda-beda agama. Tah ena ari anjeun kunaon beputus? Ari kuring mah nu jelas beda-beda kelamin. Baso tahu? Mang, sekedap mang. Somay? Mang, sekedap. Macep, pede meser naon? Mang ari ieu naon mang? Ieu baso. Tah nu ieu siomay. Bade nu mana? Ari baso di kumaha da mana mang? Ya iya bakso bisa dikuah tiasa, bade dicolok mangga. Oh. Bade dicolok bade dikuah. Ari eta siomay tiasa dicolok mang. Tiasa. Bade dicolok bade dikuah. Ari eta tahu na aya mang. Ya aya, ieu tahu aya, ieu tahu 300 bade nu mana? Ari eta tahu na mesena di mana mang? Heuh, nya ieu tahu. Bade nu mana? Acep teh bade nu mana? Nya abi narasela ka mang, ai tahu na mesena di mana mang? Di Cibuntu atawa napi tahu Sumedang mang? Cibuntu. Sok rek nu mana? Oh, ari samana teh salami tacan mang. Iya mah meni kieu hideung. Gusti, nu agung ieu. Nya geus enak acep kumaha? Rek meser moal sabareun. Ai baso ageung aya mang. Aya, sok bade sabaraha hiji ge sok sabaraha. Ai baso alitna aya mang. Aya, sok bade sabarahaeun. Da abi mah teresep sambal mang. Nyan teh satu sok eta aya naon wae mang. Nya geus nya nya ieu baso, ieu siomay, ieu tahuna. Bade sabaraheun. Ah, entah mang abi mah naros eh. Nuhun mang. Pak punten, eta TV sabaraha inch? Berwarnanya? Ngangge remote teu? Sabaraha pangaos eta TV?
tadi ical, Bu. Nah, kumaha tuh hari tadi ical mah tong dipajangkeun di hareupeun toko. Atau setelah ku ibu dipeser, wios rada langkong oge pangaosna. Ibu mogok ka TV eta. Ibu, sekali deui eta barang tadi ical. Upami bade meser TV mah di toko sabelah. Balina ge eta mah lain TV, tapi open, apalagi kue. Pak, kumahanya abis teh akhir-akhir itu jantan sok mogok ke hayam. Anjen resepnya ke hayam jalu atau bikang? Hari bapak, kia oge abdi mah normal kene pak. Abdi mah sanes homo. Mainnya resep ke hayam jalu, abdi mah pak normal. Resep ke hayam bikang atuh. Memang hari resep ke hayam normal gitu. Halo, siapa ini? Halo, dengan Pak Dokter ini. Maaf dok, ganggu istirahat dokter. Ya, nggak apa-apa. Ada apa ini? Saya lagi di rumah sakit jiwa pak. Itu apa pak? Ini, aduh, tolongin saya pak. Ada teman saya yang nyoboh lam dok. Aduh, kumaha tuh dok? Aduh, tolongan dok. Kumaha tuhnya? Bejaan atuh awas bisi ka setrum. Iya dok, da kumaha atuh hese mere bejana. Make jeung hese mere bejana. Apaan abdi mah bohlam. Mangga jang, bade meser buah naon jang? Sirsak, samangka, melon, kedang, kado, sadayana aya sok. Mang, ari buah si malakama aya teh mang? Oh, aya pisan atuh sok. Lah. Oh, katu mana ari aya mang? Bener ya, mana kuring melilah sekarung mah. Nah, nuku mah sih mang ari buah si malakama teh. Ya jang, buah si malakama teh upami ujang meli ku aing sia dikebuk ku kiloan, namun teu meli ku aing sia bakal dihampe ku rancatan. Hayo rek meli nu mana sia. Ulang liar peuting ari budak leutik mah pamali bisi dibawa ku jurig. Asur budak leutik liar peuting ningan tuh geuning teu dibawa-bawa ku jurig. Napir aku anak saha eta teh? Apaan budak leutik na ge anak jurig. Nyi kade, jaman ayeuna mah lalaki teh loba nu palsu. Ngaku bujang kene, padahal geus adat sok ulin jeung awewe. Kade bisi salaki kitu, ilikan heula samemeh diwajiban ku salaki teh. Kumaha nyi, kira-kira salaki nyai teh masih kene bujang? Aya tanda-tanda anu kira-kira aneh teh dina bobogaan salaki nyai? Ah, abdi mah yakin mak, salaki abdi teh masih kene gres. Nah gitu, memang ayah tanda-tanda nak. Nya mak, pas ku abdi diilikan bobogaan salaki teh gening dibungkusan kene. Tolongan atuh kang, sinti gubrak. Moa tuh nyi, coba gera nangkep simpage. Pan iya getos page kang. Heh, ayeuna bade lalauna. Tapi walar patarasan akang. Naon teh akang? Nah leres nyai teh cinta ka akang. Saksina bumi sareng langit, abdi teh cinta pisan ka akang. Naon buktosna? Cobi gera buka heula helmna. Terus ngalik heula ka pangker sakedap. Naon buktosna? Iya kang. Si Akang kalakah maut, abdi teh bade ngabuktoskeun cinta. Kang, kunaon Akang bet diuk di sisieun rel? Rek bunuh diri. Masih ganu atuh rek bunuh diri teh? Entong atuh Kang. Cikarunya atuh ka anak pamajikan. Saan rek bunuh diri? Lain. Ngan abdi mah nuju ngabayangkeun teh kumahanya lamun kereta api majuna jiga hilir jengkal. Mama, si bapak nggak bohong, cina kieu buta teh sok ngadahar jelema. Nah, bet nyebatkeun bohong.
Gening basa aya wayang main di bae desa. Kudin dicocok otas sakadang buta teh. Teu naon da ngandalangna we nu melototan ka Udin. Saatnya canggih gar. Dok, ibu kerusuh ya. 30 menit teh kedatos aya di Bandara Husein. Bisa teh nyebut waos dua sekaligus dina waktu 5 menit, Dok. Wios tadi bios oge, da pasti giat. Mangga, mangga. Cobi waos di mana nu karaos teh? Iya, waos pun lanjut. Ari cacing pita jiga naon, Mat? Sapertos pita, Bu. Ari cacing sawah jiga naon, Mat? Sapertos sawah, Bu. Pih, ari tadi si Emang tukang kebong cunihin ke Abdi, tapi saora mah dibeurang ku papi eta teh. Nah, kunaon kitu? Ah, pokona mah cunihin ta eta teh, tur campelak ka dunungan. Nah, laras eta teh dibeurang ku papi? Nah, ada papi mah di rumah sa tutah titah nanaon ka si Emang teh. Ngan tadi rumah sa ngomong kieu dina telepon teh. Mang, lamun hujan, omat pangangkatkeun rok juragan istri jeung asupkeun manukna. Sakitu. Nah, anak-anak, pekerjaan yang berakhiran OR atau OR pasti sukses. Contohnya apa, Bu? Ya, misalnya dokter, profesor, promotor, dan lain-lain. Berarti yang ujungnya OR itu orang sukses. Oh, betul, Bu. Ayah saya juga sukses jadi kontraktor. Ayah saya juga sukses, Bu, jadi pengusaha motor. Kalau ayah saya, kenapa tidak sukses ya, Bu? Malah celaka. Apa pekerjaan ayah kamu? Mencuri kolor. Ternaon jang eta drum diguling-guling? Supada si Udin bungahan, Pak. Memang si Udin di mana gitu? Pak, di lebet dia drum. Pak, upami abdi ngelakukan sesuatu kejahatan, dihukum tuh, Pak? Ya, dihukum atuh, Neng. Upami abdi tengah lakukan sesuatu, dihukum tuh, Pak? Nyamua atuh, Neng. Lamun can ngelakukan sesuatu, nyamua dihukum. Oh, nuhun arek itu mah. Abdi tuh acan ngedamel PR. Pak Ustad, nuju sasisa ungkir pada angkat ke mana, Tad? Jang, biasa we dengaran nage Ustad bade itikap. Naon Pak Ustad? Itikap, Jang, rek ngilu. Hayu, ah moal Ustad dah, ngewe bulan Agustus ngiluan domba kap. Dadil! Naon? Naon bedana dompet jeung loket? Ari dompet mah nya paranggi deuneun duit. Ari loket? Ari loket mah paranti nyimpen artos. Terima kasih Pak buat wawancaranya. Iya. Semoga saja selanjutnya kita bisa bertukar informasi kembali, Pak. Iya, sama-sama, Mas. Sama-sama. Maaf kalau boleh saya tahu, Pak, Bapak punya email, Pak? Oh, email ya? Betul, Pak. Dulu sih ada, tapi sayangnya sudah saya jual tuh. Ya, mana lamarannya? Ini, Pak. CV-nya? Ini CV-nya, Pak. Oh iya. Sebentar, saya baca dulu ya. Terus foto kamu mana? Ada? Oh, ada, Pak. Tapi ini foto adik saya, Pak. Gimana kamu, Teh?
kan yang mau bekerja teh kamu, bukan dedek kamu. Gak apa-apa, Pak. Saya kan kembar, Pak. Saatnya canggih, Kang. Kang, sudah atuh, Kang. Biarin aja, ada sudah takdirnya gajah itu mah mati. Jangan ditangisi terus atuh, Kang. Iya, Pak. Padahal gajah itu teh saya sudah urus dari kecil. Tapi kenapa ya sekarang teh dia teh mati ya, Pak? Duh. Ya udah atuh, tong ditangisin wae, jangan disesali lah. Saya mah bukan menangisi si gajah itu, Bapak. Jadi apa atuh ditangisi teh? Iya, saya teh bingung. Kumaha cara ngagali kuburan gajahna badag-badag teuing? Kamu tahu nggak kenapa teman kamu itu sampai mati gantung diri? Tahu Pak Polisi? Iya, kenapa? Gini, Pak Polisi, bajunya teh basah karena ikut kecemplung waktu ia berusaha bunuh diri ke sungai. Jadi basah bajunya. Ya, tapi kamu tahu kenapa teman kamu bunuh diri? Tahu, Pak. Nah, ketika bajunya sedang basah, lalu saya bantu untuk selamatkan dari sungai. Lalu saya gantung supaya bajunya cepat kering. Kamu buka dulu nggak bajunya waktu itu dijemur? Nggak, Pak. Aku gantung sama orangnya. Ku pelem-pelem nang agereceli, aya Dian Sastro ngaliwat, dewek mah cuek we. Sarua dewek oge. Padahal malam Kamis peuting kamari, dewek teh keur sosonoan jeung dikun deweknya. Keur hot-hotna tah. Karampa aya bulu hayam, terus dikorek-korekkeun kana ceuli dewek teh. Aduh, bakating ku pelem. Teu karasa eta ngagereceli nepi ka subuh. Ari maneh kumaha dun euy? Ku pelem-pelem na ngagere ceuli, dua poe dua peuting anteng we ngagere ceuli. Teu karasa bulu hayam asup tina ceuli kencap palat ka nu ka tuhu euy. Mbak, beli dawetnya, Mbak. Sampun telas, Mas. Iya, memang harus pakai gelas atuh, Mbak. Mboten wonten, Mas. Betul, memang saya suka pakai santen, Mbak. Dasar sinting, ya. Loh, kok tahu nama saya ginting sih, Mbak? Dasar wong edan. Wah, Mbak betul lagi, eh. Saya memang dari Medan, Mbak. Dasar wong ora duwe otak. Mbak, bener, bener, saya orang Batak. Dasar budek. Ya, itu, Mbak. Selain cendol, saya memang suka gudeg. Nah, jadinya teringali lampu geus beureum, heh. Sanggeunahna we ngajalankeun motor teh. Ningali pisan, Pak. Ngan hanjakal. Hanjakal kunaon atuh? Muhun, Pak, hanjakal abdi teh teu ningali aya bapa di dieu. Den. Lan, cik panganterkeun hayam ka alamat ieu, ulah salahnya. Siap, Bos. Kang Deden, itu hayam nak kalabur. Mana? Akan bayar ada mau kemana-mana. Pan alamat nagi di nusa kau orang kene. Nah, kuring teh beut hideung ya, Pak. Apanan urang teh urang Afrika. Oh, Pak. Kunaon ari panon poe teh beut hijinya, Pak? Ya, Sujang. Panon poe hiji wae kulit urang teh geus hideung, komo wae dalapan. Asa teu adilnya din hukum teh? Nah, teu adil kumaha kitu hiji? Heeh. Ari nu maling duit 1 juta dihukum teh 1 tahun. Ari nu maling kaca spion sabeulah model si Juhro dihukumna 5 tahun, Din. Nyanya pantes atuh teh si Juhro mah dihukumna 5 tahun. Da kaca spion oge motoran. Ini
cek keingetan, oi. Pan orang teh salila bobogohan teh nepikeun ka sagekotna asa acan ngasa anu ngarasa asri lamot biweteni euy. Nya euy aki kumaha mun urang nyalingkeur heula kana poe. Ayo atuh nini yo. Urang diam dewek ye. Ini kumaha rasana euy. Edan men. Tapi kayaknya nih rara saat teh ayah nomor lagi nanti kalau uing ay pohon ini gak kerewas ya teh untuk palsu ini loncat ke mananya. Saatnya canggih kan Kang, ada ikan lohan? Ada. Berapa kalau yang ini Kang harganya Kang? Ini mah harganya 3 juta Kang. Mahal gening. Nah bisa gitu Kang. Lauk ini mah Kang, lamun disimpen na akuarium teh di udak-udak kuno lainnya. Nah bisa gitu Kang. Sabab dina lohan ieu mah aya tulisan wani udak. Iklan jual rumah di Ical Cepat. Hiji bumi tipe 36, harga namung 10 juta rupiah. Lokasi cakap Jalan Setia Budi, Pantau Sarang Jadelana Air di Majalaya, Kentengna Air di Medan, Tembok Sarang Teholna Air di Madiun, Kuncina tinggal nyerang di Samarinda, Kamar Mandi Sarang Ruang Tamu Air di Ujung Berung, Sertifikat di Surakarta, Sertifikat Hak Milik, Tanpa Perantara. Siapa cepat, dia dapat. Dan untuk catatan, tidak menerima SMS, telepon maupun miskol. Kasawae nu gaduh minat meser eta bumi. Sumpingan wae SIM kuring di Maroke Irian Jaya. Dun, tempo ye urang meli ye ye. Alus kan gantungan kunci. Cela, jang naon bro eta teh bro? Jangan anak saya, lamun anak saya nanya, dijawab ku saya. Papa baru pulang sekolah di ITB. Lamun anak dirinya nanya, pah hari ITB teh naon? Institut Teknologi Bandung. Nah, ayeuna kieu, amun anak dirinya nanya, kalau institut itu apa, naon? So, institut, institut, nya institut. Ari cek maneh naon? Aduh, piraku poho pan aya laguna. Kumaha? Institut daun sampe sanu hitu teta nu ngambe. Sidang dimulai. Ayeuna kuring rek nanya, saha ngaran teh? Aduh pak, izin. Teu kudu era-era atuh. Pokoknya sebutkan saha ngaran teh? Sumuhun pak, nami abdi teh izin pak. Nah ditanya ngaran teh make jeung era, pok sebutkan saha ngaran teh? Aduh pak, wantun sumpah, nami abdi teh izin pak. Geus pok deui era, maneh teh rek ngahareukeun dewek ha? Eta ari bapak hakim make jeung ambek-ambekan segala. Pan tadi teh bapak naros ka abdi saha ngaran abdi, ku abdi teh diwaler izin. Da memang nami abdi teh izin. Lengkap nama Izin Surisin Sutarma Wijaya Sutisna. Reka mana tuh mang? Tita tadi hulang-hulang wae. Reka rumah sakit ite. Tapi jalannya poho deui. Bingung-bingung teuing atuh mang. Cicing gerak mang teh di tengah jalan. Engke oge tepi ke rumah sakit gera. Nah bisa gitu jang. Apaan ke emang kata berat dulu diantarkan ke rumah sakit. Di, ayuna jam sabaraha. Aduh teuing atuh ah, saya tebuka jam. Eta sugan dina TV jam sabaraha. TV na ge rusak. Aduh, kumaha atuh teh. Cik setel radio sugan aya. Radio na ge aya nu maok. Jadi kumaha atuh jam sabaraha ayeuna? Gampang, tinggal ye. Geus penting ya, geus jam sadu penting. Teu sopan sia.
Tuh kan, yang satu cekurang unge. Neng, kumaha lamun urang nyewa kamar hotel yuk? Akan tos tekiat ya Neng. Ah, mengawai atuh kan. Kunci atuh Neng pantona. Ah, kieu kok Neng dikuncikeun. Eh, kumaha pami jendela naon ge ditutupnya Nengnya? Oh nya atuh Kang, kok Neng ditutupannya? Neng, makong saya mah urang pareman wae yuk lampuna. Mangga atuh Kang. Neng, ayo atuh Neng ah. Ayeuna mah urang kana luhur ranjang Neng. Nya atuh Kang, urang dina luhur ranjang. Neng mah kumaha akang we. Eh, tapi kumaha upami urang teh dilebet simut wae yuk. Hayu, Akang Kasep. Tuh, Neng, tingali. Sayanya aja makang, biasa warung di tempat poeknya, Neng. Tadi ayah nunggal angkung kadie, Pak. Kumaha deg-deganana, Cep? Awakna penek, begang, kira-kira beratnya 200 kilogram, Pak. Keke, arin Cep kumaha. Maknya awakna penek begang beratna 200 kilo. Eh, ari bapak, apanan jelema gelo, Pak? Aduh, kumaha nya gening jurig teh alim ngalih tiap bumi teh. Teras kedah kumaha atuh abi sekeluarga teh. Kieu weh, wayahna weh ngelehan. Bapak sekeluarga anu kedah ngalih tiya bumi. Nanaonan atuh kuring ngeunang anjeun. Saatnya canggih gar. Lis, kersa teu ka bioskop sareng Akang? Ah, saralangeuk teuing ka bioskop sareng Akang. Paling oge barang lampu bioskop pareum, panangan terus bae. Ngope pang kawas nu palit. Moa atuh Is, izin atuh. Apan urang teh nu nonton teh tukangeun urang teh nu ningalikeun. Hayu atuh, urang buru-buru mios atuh yuk. Ame tiasa kengeng tempat pang tukangna. Din, kadia Din. Aya naon, Mang? Urang tata rucingan aya nama. Sok atuh. Berat mana kapas jeung berit? Nya berat berit atuh. Heh si Mang mah Udin mah jagoan teh ayeuna ge Udin nanya ka Mang. Ari besi 1 kilo jeung kapas 1 kilo, lamun ninggang suku nyeri mana Mang? Nya nyeri besi atuh Din. Salah atuh Mang. Nyeri naon atuh? Nya nyeri suku atuh Mang. Daniel. Naon, Jack? Boga duit teh? Teu boga saperak-perak acan. Karunya uing mah ka maneh, Nil? Nah, karunya ku naon kitu, Jack? Karunya weh, ku sabab teu boga duit saperak-perak acan. Jadi weh teu bisa mangmeulikeun uing rokok sabatang-batang acan. Mangga Kang, proyek kaset naon? Nining Maeda, Darso, Peter Pan, Doro Sumang, Selon Seven, atanapi naon sok? Ah, abdi mah proyek kaset Selon Majid, sarang kaset karaokena ceramah Agim, nemawi ayan teh di dieu nya. Barudak? Iya, moga. Ari nuntut ilmu teh kewajiban saha? Naha kewajiban ibu atau maneh? Maneh. Gelis pemajikan Akang.
Akang teh bade nikah deui kengeng teu? Oh, papa sayang, mangga teh teuing pami matak bahagia ka papa mah. Rela mamah mah sok we pah. Ah, mama teu keberatan pisan mah. Keberatan kumaha ari papa? Mangga we pah. Mung aya tilu syarat. Tah, syaratna naon wae mah? Nu kahiji, papa teh kudu sayang, cinta, ngalindungin, ngabingbing ka mama. Mohon. Nu kadua, papa teh kudu bersikap adil ka istri-istri papa engke. Mohon. Terus ari nu katilu naon mah? Langkahan heula mayat aing. Pak, panganakeun cayeut, Pak. Sarjun, sok sia, geus bijil kabiasaan teu matu teh. Lain molor sia, jam sakieu can sare ngadon nita bapa sorangan deui. Aduh, Pak, panganakeun cayeung eueuh jeung haus. Nah, ari si laing budak teh dikepler sia ku aing, bener-bener nurus tunjung. Pak, naon deui? Nya upami bapa bade ngepret abi ka dieu. Punten atuh Pak sakantenan pengenakan cai eut nya. Pak, abi bade naros ya, Pak. Sok jang, sok. Ari hiji lilin nu hurung ditutup gelas, lilin eta parem. Nah, nu kitu teh nunjukkeun naon ta, Pak? Ke aya hawa jang dina gelasna jang. Salah, Pak. Naon atuh jang? Nah, eta teh ngabuktikeun yen urang teh kirang panamalan, Pak. Mang, kopi susuna hiji, Mang. Biasa kedap, Jang. Make es, Jang. Nya make atuh. Amun teu make mah jadi kopi uu. Kunaon Jang pagutna dicabut anana? Utang Bapak. Utang saha? Eta utang nu BME. Mang, beca Mang. Ka mana Neng? Anterkeun abdi ka pasar Caringin. Mangga tuh hayu Neng. Poswe di dia. Ah, Neng betlire di dia. Di tempat sepi deui. Kan Caringin mah lebih kene, Neng. Ah, iya, Poswe mang di dia. Ya artos mah, mohonnya mang. Nah, si Neng teh mayar nama ke daun. Aing mah, tata di geges curiga. Nah, bet eureun di tempat sepi kieu teh. Dasar kunti. Mendingan abdi kunti daripada emang jadi tukang beca. Obrolan tilu pamuda anu pagede-gede rahul. Kamari mah euy kuring hayang ngudut eta mah cekes nyekes gasulin teu suka jadi bari leumpang burung ari ciparai. Komo urang atuh basa minggu kamari ngorek di Cileunyi mapai-mapai galengan bari dongko. Nah eta mah Gusti sadar-sadar geus pada larang menang belutna oge meni sakarung euy. Ah teh sabaraha atuh sakitu mah malam Jumaah kamari mah kuring leumpang sorangan di asana gede jaba hujan ngaderincik. Nah atuh ker kitu teh burudul teh tipe lebah asana teh kuring diudag kunti sebatalion. Barudak ya bener. Cik sebutkan lawan kata atau kabalikan tina soal anu ku ibu rek dibacakan ayeuna. Contohna saparti jangkung lawan katana pendek. Tah ayeuna upami peuting. Siang. Upami nangtung. Ireung. Bener. Ari hebat. Pinter. Salah, pinter mah bodoh. Bener. Bodoh mah pinter. Nah ari maneh? Nah ari ibu. Bodoh maneh mah. Pinter ibu mah.
Geus cicing ah. Geus cicing ah. Heeh. Ih. Jempleng. Jempleng. Ah. Ih. Aduh Cece, pun lanjut teh ulina teh kalau kalisasi wae pada melana teh. Nah, atuh menikah dinya wae. Nah, teh dicarek. Dicarek mah dicarek, tapi da kumaha meni tiap wengi kalau kalisasi na teh. Nah, ari Cece meni sigala laki deung belang wae atuh teu boga salaki teh. Ya eta tiap wengi ka dituna teh. Nah, bet bisa kitu. Narek naon atuh kadinya teh? Nya ngajemput abdi, apan abdi mangkal di ditu. Mang, masa lotek mang. Sabaraha hiji jang? Guru bungkus, nu tilu rada nasi seueur, nu tilu deui henteu rada, hiji deui nganggo engko tapi samaranana sakedik, anu tilu deui lada, hiji deui ditogean, anu hiji nganggo tahu sareng tong asin teuing, mang, anu hiji deui nganggo bonteng tapi teu nganggo kacang panjang, anu hiji deui mang engkona seueuran nyamangnya, dua teu nganggo toge tapi kerupukna seueuran. Ah, aing mah kajen tutup ya dagang lo tek teh. Ah. Pak Lurah, abdi nguping wartos. Pak Bupati bade dongkap ka desa urang saurna. Lis, sadiakeun we endog dua bongsang. Terus da biasana ge ari nohong mah datang ka urang teh, mun teu minta hayam minta endog. Da ari sapi jeung domba mah kan eueuh nu boga kan di dieu mah. Dah sanes nyungun kenok pak. Sahur nama badai Marius pangwangunan musola di desa orang pak. He-he, ndok ongko, Lis. Lurah? Iya bu, wali kota. Ari musola di desa ya sabaraha? Sekedap bu wali kota. Lis, sabaraha Lis, musola di urang Lis. Ayo opat pak Lurah. Ayo opat bu wali kota. Terus ari madrasah aya sabaraha lurah? Ya sakedap Bu. Lis, sabaraha Lis madrasah Lis? Aya dua Pak Lurah. Aya dua Bu. Ari Pak Lurah nyaho naon? Meni kudu nanya ka juru tulis wae. Cik ayeuna kuring nanya. Ari ngaran Pak Lurah sorangan saha? Tara sakedap. Lis, ari ngaran saya saha Lis? Jang, kunaon make jeung kokorondahan di rel kareta api? Mabok maneh teh? Mohon Pak, abdi teh nuju mabok Pak. Dah, jangar pisan Pak. Aduh. Nah atuh make jeung kokorondahan di rel kareta api, bisi katabrak ke datang kareta api geran. Lain katabrak Bapak cik dangukeun ngiranya ku abi. Abi teh dipiwarang ku pun Bapak nya tah. Menarikkan kenteng ngan abi teh teu nepi-nepi. Nah taraje teh panjang-panjang teuingnya ieu teh. Eta mah lain taraje jang. Rel kereta api. Ari bapak anu mabok teh abi eta napi bapak. Ari bapak maneh pagaweana naon? Tukang maca koran. Bonghar atuh ari kitu mah. Bonghar naon tara kabeli beas-beas acan? Kan pagaweana maca koran, kan jelema seneng atuh ari kitu mah. Maca koran sote pugu da neangan lowongan kerja atuh. Pejo. Kamu tadi makan kacang di sini ya? Bener, Pak. Kenapa kok kulitnya dibuang di lantai? Emang kulitnya dimakan juga ya, Pak? Udah ngerek nanya. Naon? Kadahara naon nu haram? Babi. Nu leuwih haram? Babi nu ngandung babi deui. Anu pang haram, na? Babi nu ngandung babi deui, nya. Tapi teu boga bapak. Hei, kamu maling domba ya? Sanes Pak Polisi, sanes. Abdi mah sanes maling domba. Ah, siang aku. Kamu maling dombanya? Mohon leres Pak Polisi. Nah, gitu atuh ngaku hari jadi maling mah.
Kamu maling obatnya? Tuh pak, tapi mah kan malingan hiji pak. Cing sumpah sih ya, maling hiji benar? Mun pak, da abi mah maling dengan hiji indung na hungkul ngan iya we anak na nuntur genti luan anak. Mana sabar kali mandi ya? Tilu kali pak. Hah? Tidak baik. Kamari isukan ajeng pake to pak. Ari ayeuna? Ayeuna mah Sabtu pak. Duh, ngesulin di mana, eh? Heh, di alun-alun atuh. Naik ieu naon ngaranna teh eta teh Menara Kembar anu di Masjid Raya. Ejana mah ya eta teh. Sumaha? 2000 perak. Jaba lipna naik turun. Aduh, ngeunaheun pokona mah bisa ningalina naon. Oh, bisa tuh 1000? Bisa. Naikna kana lip nya, ngan turunna ngaragragen maneh. Bade. Naon kah yang hidup teh cu? Iya ki, kuring teh kerbogo ke hiji awewe. Gampang. Pek, hidup kudu mutih. Syaratna naon wae ki? Anjeun kudu puasa mutih, dahar sangu bodas, dahar ndau bobodasna, make baju bodas, pokona ndau bodas-bodas we. Tah, terus nu terakhir? Ya, siap ki, siap. Naon, nu terakhir naon ki? Hidup kudu mawa mercy bodas hareupeun eta awewe. Kenapa kamu terlambat? Maaf pak, saya ketiduran pas waktu tidur. Saya bermimpi pak menonton pertandingan sepak bola. Terus pertandingan itu berakhir seri dan wasit memberikan perpanjangan waktu. Makanya saya terlambat pak. kamu mabok ya? Iya pak, nih tadi habis minum sama teman-teman pak. Minum berapa botol kamu sampai mabok kayak gini, ha? Cuman 2 botol pak. Malu-maluin bapak saja. Bapak ini nih waktu dulu minum 4 botol kagak mabok-mabok. Itu minuman dari barat lagi. Wah, jago juga tuh. Emang muda dulu minumnya apa pak? Bentar, bapak pikir-pikir dulu apa ya. Oh, kalau nggak salah nama minumannya adalah mineral water. Saya ini sudah kapok bawa mobil truk lagi. Kenapa kapok bang? Nah, kemarin aku bawa truk ngangkut motor, dirampok juga. Ngangkut baju, dirampok juga lah. Ngangkut pasir, sama juga dirampok. Pokoknya aku udah kapok bawa truk lagi. Oh ini bang, ayah, kalau bawa truk ini nggak akan dirampok bang, dijamin. Jadi supir mobil apaan tuh? Mobil sedot tinja. Saatnya canggih guys. Dasar tolol, mun mabok teh ulah di jalan atuh. Nah, betol didinya teh tolol. Sakitu ngebut, nabrak teu keuna. Assalamualaikum. Araya. Waalaikumsalam. Emang badan lagi kiritan si mamanya. Muhun, mamahna aya teh? Mamahna nuju ka Majalaya. Oh, ari Neng terang teh di mana Majalaya teh? Henteu, keku Neng urang taroskeun heula ka mamah. Mah, ari Majalaya teh di belah mana? Halo? Halo? Iya, di sini dengan layanan gawat darurat. Dengan siapa di sana? Aduh maaf dokter, saya khawatir sekali. Ini anak saya melampul pen sampai ke tenggorokan. Gimana ya pak, tolongin saya. Iya,
Sebentar lagi petugas kami akan segera datang ke sana. Oh iya, terima kasih Pak. Untuk sementara, apa yang sudah Ibu lakukan Bu? Ya, untuk sementara saya nulis pakai pensil dulu. Abis pulpennya ketelan anak saya. Sujang, kunaon beca sarianeun loba hudang peuting? Mun aya kahayang geuwat tepikeun ka Abah ayeuna, Jang. Ih, ari Abah, pancek Pak Ustad oge. Mun aya kasusah, kudu remen ngadua. Hayang naon maneh teh bet bebeakan kitu? Hayang ibu kota Jawa Barat pindah ka Garut, Bah. Moal mungkin atuh Jang, kahayang maneh teh. Nanaon kitu sababna? Tadi Abah waktu ngalebetan soal ulangan, soalnya teh kieu tah. Kota naon ibu kota Jawa Barat? Ujang ngawaler Garut. Tah ku kituna, Ujang ngadoa sangkan ibu kota Jawa Barat teh ngali ka Garut. Aya naon Pak ningalikeun wae? Ah, henteu kieu Jang. Bapak mah ngarasa nyaah we eta duit dibeuleuman kitu. Coba geranya lamun sapoe beak 2 bungkus we. Pan sabulan teh geus 60 bungkus. Terus ayeuna rokona sabungkusna seutikna 5.000. Heeh. Nah, sabulan teh meureun 300.000. Sataun geus sabaraha coba Jang? Komodi 10 taun. Grapek itung. Mun eta duit dikumpulkeun boa bisa kabeli imah jeung mobil. Ari bapak ngarokok teu? Henteu Jang, da ti bubudak bapak pecan pernah ngarokok. Oh, bapak kada mobil. Ah, boro-boro Jang. Boro-boro mobil. Rorompok ge ngontrak kene Jang. Abi mah mobil gaduh, rorompok ge tos gaduh. Pak. Din! Din! Naon, Mang? Kunaon si lainnya tadi cicing bet ajurug-ajurugan wae atuh? Ugu, Udin teh tadi teh nginum obat nya terus kapohoan tadi kocok heula. Geus we, Udin teh aya ngajelengan dikocokna beuteum. Daniel! Naon, Jack? Adi agra. Naon eh? Cenah maneh kungsi nanyo Jin? Ari bungkuleukan mah mah acan. Kungsi sote nemjo eta we pakeanana. Wah, sia. Kumaha rupana? Ah biasa we, aya nu hideung, aya nu coklat, tapi lolobana mah nya nu warna biru Jin teh. Wah, hebat mah di mana eta ningali nu kitu? Di Camplas. Jang, mi HP kuda sakedengnya, mang reka cai heula ya. Lima, sieun nyangot. Moal, da ieu mah kudana bager. Sieun nyapa ka tuh? Tara, ieu mah kudana bager, Jang. Moal sieun kabur. Ih, si Ujang mah moal kabur. Cek mangge moal kabur, da kudana bager. Nah, tuh mi warang ditungguan ku Abi. Aduh, kuring mah ari masang nomor buntut teh tibalik wae. Nu kamari kaluar gerep 7. Ah, pasti masang 7 genepnya. Lain, kuring masang 42 tibalik kan. Duh, tulung uy. Oh, tunduh. Uguh, dudung tuh. Butuh buru-buru. Oh, ku Bu Nunung. Bu Nunung nuju udur. Oh, ku Bu Yuyung juk. Bu Yuyung nuju murkusunu. Bu Nunu. Nunu nuju udur runtu. Ku Mumun tuh. Mumun busung. Ku Bututut. Bututut tuh. Ku Bulung. Ku Dudu. Angges ah, bisi monyong. Is? Iya, Kang. Kadieu geus kedap. Enon, Kang?
Cik pang nyeborkan kembang tuh di buruan. Para ari akang, tempo kang di luar teh tanker hujan. Nah, ari mana di tetah teh? Make payung atuh, tuluy cebor kembangna. Enggak gelis, bager, kanya anak mama. Sok atau gerak leet obatna, meh gancang cager. Ami mama, obatna sian pahit. Mual atau mual pahit, raos obatna coba rasa jeruk manis. Sok coba gerak di leetnya yuk. Mama, kena rasa jeruk manis. Tapi nak obat pahit ya ma. Muhun gelis, ima tablet rasa jeruk tapi cangkang nak. Obrolan tiga bayi kembar dalam rahim ibu. Kalau aku sudah besar, aku mau jadi pegawai PLN. Kenapa? Habis, di sini gelap banget sih. Kalau aku sih mau jadi arsitek. Kenapa? Habis, di sini sempit banget sih. Pengap tahu buat kita bertiga nggak bisa main sepak bola. Kalau kamu mau jadi apa? Kalau aku sih mau jadi detektif. Kenapa? Abis aku penasaran banget siapa sih yang gundul sering keluar masuk ngintip terus aja nyemprotin kita. Obrolan berit awewena. Yuh, mana nges nyaho kaboga urang nu anyar, Can? Wah, nges boga nu anyar, Cik kenalkeun atuh. Hese lah, muna kenalan mah. Tapi urang mau foto nada. Yuh, tinggal dicoba. Kumaha, kasep jeung lara gereng nyawakna. Wah, gagah pisan. Hahaha, ya mah atuh lain bangsa urang. Nah, gitu. Yuh, ya mah ngarana lalai, lain berit. Manehna ngakukeun ka maneh naon. Dan ngakukeun ka kuring mah beurit tu gawe jadi pilot. Sekarang kita bawa gue ka pilot coba. Obrolan onta jeung gajah. Ngerakeun mani mah onta? Naku naon gitu. Eta susu sadua-dua kalah jadi punuk. Maneh oge. Naon? Bawogaan badak kalakah jadi dina irung. Nyali rawa ya, Neng? Mohon, Kang. Ninggal foto saya, Neng, ke bobohnya. Bangun sedih gitu. Nama diputuskannya. Ah, sanes, Kang. Sanes ke bogoh. Sarang ternama diputuskan, Abdi, mah. Mali, Abdi menuju Milari. Aduh, ngeresan atuh, pamit gitu, mah. Ngeresan, Kang Ogi menuju Milari istri, ya. Ngeres, Kang? Mohon, sumpah. Ngomong-ngomong, Eta, foto saya itu nusah leres, Kang. Meni gagah tur kasep gitu. Akang mah janten minder. Iya mah. Foto abdi serta acan operasi ganti kelamin, Kang. Nyi orang Sundanya. Mun. Hari kawan aja Sunda mah moal kapalingan najan dialak paul ge. Tetep we arapalen lantaran aya ciri khas mah garulis tur aram mucuy rupana. Mimi gening apal yan abdi teh orang Sunda. Pasti kata wisna rarai abdi nyaninya. Lain euy, tapi kata ratina urut we sena bau jengkol. Kang, cik punten meser paku sakilo. Mangga, mangga. Bada dibungkus wae. Ante dituang di dieu, Kang. Kumaha, Dok? Si Neng teh beura dugi ka aya pisan sorana, sadaya obat terus dianggo, tapi anger keneh, Dok. Kieu ieu teh nya, Den. Salaresna mah sumpingna teh kedah ka dokter teh hate. Ari ieu kasim kuring psikiater. Tah ayeuna mah kieu atuh nya, urang landungan we ku resep psikiaternya. Mangga atuh, Dok. Tah kumaha carana, Dok? Urang terapi we ayeuna mah garwana.
Engke wengi, weh ka bumi, jam 3 nya bari nyenak hiji istri nu herang mencerang. Gerasok nya si Neng teh bisa tiasa deui nyarios aya soraan ngiraho. Isuk-isuk. Ibu-ibu, anu bade ditimbang enggak kapos ya tuh. Sakali deui ka ibu-ibu, anu putra-putrina bade ditimbang enggak kapos ya tuh. Berana? Ibu-ibu, warga RT 10 dihaturakan enggak nyandak pakaran. Sakali deui ibu-ibu, warga RT 10 dihaturakan enggak nyandak pakaran. Sabang saning awi, pakebuk kasur, atanapi gagang sapu. Margi ibu-ibu di RT 11 ngajak deui tawuran. Hei, dokter. Tolong periksa saya, dokter. Saya ini punya penyakit apa, dok? Sebentar, Pak. Saya periksa dulu ya. Darah normal. Detak jantung normal. Kolesterol pun normal. Coba tarik napasnya, Pak. Penyakit Bapak itu banyak, Pak. Tapi yang paling terlihat itu stroke, Pak. Aduh, dokter. Bagaimana penyakit saya bisa stroke? Segerobak aja aku dan aku kuat. Pak, iya abi bade ngintun surat ke Palembang. Mangga, mangga. Kayak orang timanggala, bu, nya. Waduh, kena ditambihan parangkona, bu. Naha? Margi beratna langkung teuing. Nah, lamun parangkona ditambahan, beratna bisa ngurangan gitu. Ibu, tos nikah tanda pita acan, bu? Nikah mah parantos dua kali. Nanging dua nana gentelana. Nuka dua mah, nembe pipirakan dua minggu kapengker. Nyuhunkeun di parios, bilih ka kandungan tipun lancik anu nembe pirak. Mangga atuh sok naik anu dipan, urang pariosnya sok ayeuna mah laanan raksukanana. Tapi dokter, dalah sareng salaki ge, abdi mah ari ngalaanan baju, lampu teh kedah dipareumeun. Daniel, naon Jack atuh? Engke sore Persib ngalawan PSMS ye. Oh, tak rame sih kana tah. Mana nyekel mana? Urang mah nyekel PSMS patina. Ongko cenah mana teh bobotoh, Lin? Heeh, urang teh bobotoh. Nu matak urang nyekel PSMS teh kusabab kuring teh bobotoh. Pan mun PSMS dicekel ku urang mah moal bisa ngalawan. Jadi Persib bisa menang. Ima, sebelum aku mati nanti, aku ingin berpesan padamu. Iya bang, apa pesan abang? Aku ingin kamu menikah dengan Harun sepeninggalanku nanti. Abang ini, kan Harun itu musuh berat abang selama ini. Apa abang rela menyerahkan saya kepadanya? Aku ingin dia menderita seperti yang aku alami 30 tahun bersamamu. Wilujeng sumping, Akang. Bade pesen naon? Aya lotek, Bu. Aya. Pesen aya teh dua porsi. Porsi ageng atau napi alit? Porsi ageng, Bu. Sabaraha cengekna? Nu hiji dua, nu hiji 10. Nganggo kangkung? Nya. Nganggo waluh? Muhun. Nganggo engkol? Sip. Bade engkol ti Cina atau napi asli Jepang? Nu mana wae lah, Bu. Kacang mah bade direndos atau napi di blender? Kumaha sia we, Bu? Kacangna setengah mateng atau napi mateng? Goreng sing garing, Ibu. Nganggo goreng bawang teh? Make atuh kesebelan. Dibungkus daun cau atau napi di piringan? Di piringan lah, Bu. Lisahna margarin atau napi lisah kelapa, Bapak? Jalan tah we kuya lah.
Hatur nuhun pasenan katampi mung tetiasa dicumponan. Nah, kunaon atuh? Geus lila-lila geus ditanya kieu tanya kitu tu dilaksanakeun. Punten pisan tetiasa kumargi teu acan aya jalan tahna. Urek cerita sya, bapak urang mah jagoan. Pepatasan sakilo digandung kena celit, tuli dibeledugen. Ah, ade bapak urang mah. Wah, jagoan atuh. Ari ayeuna, ya keneh tuh bapak maneh teh. Oh, udah nges maut. Iraha maut na. Nyari tawe pas ngebeledugen pepatasan. Duh, pintar. Ngegambar naon, Udin teh? Keindahan alam, Bu. Cik ibu ningali. Mana gambar, Nak? Ya teh gening kosong keneh. Apaan? Bakat ku enak, Nak. Dugi kata tiasa digambarkan, Bu. Daniel! Naon, Jack? Adil gara. Cik. Pang bahasa Sundakeun kalimah lagi bangun polisi tidur keur hudang polisi sare asa teu pugu euy ah teu inga sarua urang ge lieur. Oh ari eta bohlam nu leutik sabaraha hayya eta mangan gope ah gope ah satingtong we lah kok nya bisa teu. Hanya, oi kagak ngerti ya. Apa itu satingtong? Are gope naon? Gope mah 500 ah. Satingtong oge 350. Bu, atos ah, tuangna cik etang bu. Tuangna sarang nano aja. Gepuk hiji, bunya. 3.500. Hun, sarang tempena hiji. 500. Sanguna hiji. Sangu hiji 1.500. Mahal teuing ibu sangu hiji dipikeun ka 1.500. Mun sapiring sabarahaeun, Bu? Naon becerik, Neng? Tadi dicarekan ku guru teu bisa ngeusian soal matematika. Mata oge nurut kaki. Lamun rek ini sakola teh kudu dieusian heula eta beuteungna. Sarapan. Jadi teu nyeri beuteung. Kang, oi. Ari tadi wengi siga anu ragrag muni reuwas aya naon kitu nya? Oh, eta tadi wengi sarung nu ragrag ka handap. Duh, sarung. Naha mun nya disadan mun ngagoloprak kitu nya, Jang? Nya tuh eutan aya abdi di jerona. Cik, sato naon anu sok nog? Asin. Asin. Naha aya sato asin? Mun, kan geuning aya endog hayam, aya endog meuri, jeung aya oge endog asin. Sato naon anu matak ngabingungkeun? Teuing ah, naon atuh? Nya monyet atuh. Nah, monyet. Tuh, monyet wae bingung. Nah anak-anak, ayeuna pelajaran matematika. Iya Bu. 100 ditambah 100 jadi 200. 300 ditambah 200 jadi 500. Nah ayeuna 500.000 ditambah 500.000 1 juta. Wisi hitut.
Jalma jujur, jalma ngebaik ngaku lamun gesitut. Jalma teh jujur, jalma nuhitut tului nyalahkan batu. Jalma beleguk, jalma nunaan hitut mang jam-jam lilana. Jalma nu berwawasan, jalma nu apal iraha kuduna hitu. Jalma nu misterius, jalma nu hitut tapi batur. Oh, nunya hul. Jalma nu sok gugup, jalma nu ujuk-ujuk nahan hitut mun keur hitut. Jalma nu percaya diri, jalma nu yakinan hitut nah seungit. Jalma nu sadis, jalma nu hitut bari dibekep kulengan tuluy dibegepkeun ka irung batur. Jalma nu isinan, jalma nu hitutna teu disada tapi ngarasa isin sorangan. Jalma nu sial, mun hitut kaluar jeung bukur-bukurna. Jalma nu strategik, lamun hitut sok bari seuri ngagagak meh nutupan sora hitutna. Jalma nu bodo, lamun geus hitut tuluy narik napas keur ngagentian hitutna nu kaluar. Jalma nu pedit, lamun hitut dikaluarkeun saeutik-saeutik nepi ka disada tit tit tit. Jalma nu sombong, jalma nu sok ngambeuan hitutna sorangan. Jalma nu ramah, jalma nu sok resep lambean hitut batu. Mun jalma nu tara gaul, hitutna sok bari nyumput. Jalma nu sakti, mun hitut bari make tanaga dalem. Jalma nu pintar, jalma nu bisa nyirian hitut batur. Dasar supermarket itu benar. Kemarin saya tuh beli semangka di sini. Katanya semangkanya enggak ada bijinya. Pas saya buka di rumah, ternyata banyak bijinya. Saya minta ganti rugi sekarang juga. Tenang ya, Bu. Ibu jangan marah ya. Seharusnya Ibu bangga dan senang membeli semangka di sini. Karena kami sengaja memberikan bonus buat Ibu. Bonus apa? Iya, beli semangka bonusnya kuaci. Putra abdi mah, alhamdulillah tos janten tentara. Ayeuna teh nuju ditugaskeun di Ambon. Oh, sabaraha lami Pak ditugaskeuna? Duh, aya meureun kana 7 tahun namanya. Wah, tos luhur atuh ayeuna pangkatna. Muhun, waktos angkat nama namé sersan 1. Kumargi tos 7 tahunan, nya kirang langkung pangkatna ayeuna mah tos sersan 8 lah.